Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda nu dimana ayana. Alhamdulillah tiasa patepang dangu deui dina acara carita Sunda atanapi dongeng Sunda. Urang nuluyikeun hanca carita mitra anu kamari katunda dina jejer carita Jangji Nu Mawapati. Anu mana ieu carita teh hasil karya atanapi karangan Amburos bagian ka-67 kasugri kaum dangu. Dina jujutan hanca carita anu kamari katunda Pendaran kang tele kasapih kuwanci dina mangsa medarkeun kayan alam ti peuting ususna ka Sarip anu mana harita masih keneh aya di pos rondanya eta hanca teh. Sumangga atuh mitra ameh teu nyangkolong kana waktos. Pami aslina nah hati mana anjeunna teh? Ya duh ka aslina mah teh urang mana. Puguh teu apal. Cing ari laing udeh apal atawa henteu tiba asalna. Tanya Mang Sapri bari ngareret ka Jang Udeh anu keur ngahuapkeun sepanhui. Puguh teu apal kuring oge ti mana asalna. Tapi cenah mah harita teh basa keur ngorana kungsi masantren di Ciburial. Samalah apan di dinya panggih jeung bojona oge waktu babarengan diajar nyiar ilmu. Kitu nurutkeun beja ti batur mah. Tah lamun Kang Sarip boga niat rek nepungan mah, coba we atuh isukan datangan ka ditu. Nya susuganan anjeunna bisa nulungan ka Akang. Ceuk Jang Udeh bari neuteup ka Sarip anu katempo keur saregep ngabandungan. Da puguh hatena kacida ngarasa kataji kana eta katerangan. Komo basa Jang Udeh nyebutkeun ngaran pasantren Ciburial mah sabab ti heula kungsi didatangan basa meunang beja ti Pak RT Jahri. Tapi hanjakal pasantren teh geus lila tutup da puguh taya anu bisa neruskeun sabab sepuh anu mingpina geus tilar dunia. Tah nya bener Jang. Coba we atuh isukan madatangan ka ditu. Saha anu nyaho anjeunna bakal bisa nulungan kana kasusah ujang. Sumuhun dares Mang. Keun atuh enjing mah ku abdi bade dibojeng ka ditu. Nya mamanawian we atuh anjeunna tiasa maparin pitulung ka abdi. Ya mudah-mudahan we atuh kitu Jang. Tapi mangka hade ujang. Kudu hati-hati di jalana. Lantaran di palebah dinya masa najan beurang oge arang langkaya jalma nu ngaliwat. Paling oge ngan ukur hiji-hijieun. Oh, udah bisa disebutkeun pasisian jalana oge. Masih tanuh beureum campur jeung batu. Samalah loba kabejakeun. Lamun di palebah dinya masuk kaya jalma anu dibegal. Mata kurang dia oge lamun aya nu idit ka ditu tara sorangan. Pasti sok ngajak bareng jeung batur. Tah kumaha lamun kitu naha ujang ludeung lamun seug indit sorangan. Tanya Mang Sapri beri mencerong ka Sarip. Hatena rada hariwang lamun seug Sarip kudu indit sorangan. Komo deui kasebut jalma anyar anu tangtuna oge can apal kana kaayaan sarta seluk-beluk di lembur batur. Nya Kang, nah kira-kira Akang ludeung atawa moal di jalana. Lantaran hariwang ari sosorangan mah bisa aya itu ieu. Tanya Jang Udeh milu nimbrung sarta hayang nyaho kana jawaban Sarip. Teu kedah salempang Jang Udeh. Akang mah ludeung sanajan sorangan oge, naon bae anu kajadian tangtu rek di sanghareupan. Nyaan geuning Akang mah ludeungan. Lain ludeungan,
Tapi akang teh teu boga pilihan. Jeung deui waktu anu geus ditangtukeun ku Aki Juha geus kacida pisan samporet. Akang hariwang kanu jadi adi sok inggi sanasib jeung kulawarga akang anu sejen. Jadi pikeun ngabelaan anu jadi adi, akang mah geus siap narohkeun nyawa sorangan. Wah, nyaan hebat akang mah. Kuring mah muji kana kawani akang. Ceuk Jang Ude bari ngacungkeun jempolna dina sajroning hatena muji ka Sarip anu teu tela ludeungan jeung wanian. Beda jeung manehna anu sok loba kasieun. Jang Sarip, nya ari tekad ujang geus buleud bah. Rek ngajungjung ka ditu nya teu nanaon. Tapi macing hati-hati di jalan. Jeung deui hampuranya lantaran mang teh teu bisa marengan. Da keur riweuh ku pagawean. Sawios mang teu kedah ngarencangan. Margi abdi oge alim ngarepotkeun kanu sanes. Kan tenan ka mamang anu tangtos seueur pada melan. Tapi kumaha lamun baturan atuh kumaneh Ude? Bisa atawa henteu? Aduh, lain teu hayang mang. Puguh teu bisa kuring oge. Lantaran isukan geus boga janji jeung si Omed rek nyiar gula kawung. Hancak kalatunya lamun kitu mah. Jadi moal aya anu bisa maturan. Ceuk Mang Sapri katara bangun anu hanjelu. Sawios mang, saur abdi ge teu kedah ngarepotkeun. Insya Allah abdi mah ludeung sanaos jalira oge. Janten tos teu kedah janten emutan. Ya teu naon atuh ari kitu mah. Tapi inget kade cing hati-hati di jalannya. Ceuk Mang Sapri ngomongna meuni omat-omatan. Hati leutikna ngarasa hariwang sok padahal wau oge acan lila. Tapi teuing kunaon, ka Sarip teh geus asaloma. Nuhun mang kana perhatosana. Insya Allah ku abdi sejadi estokeun. Mang geus peuting geuning ieu teh. Sigana geus cukup ngider wayah kieu mah. Hayu urang urilingan heula lembur bisi aya nanaon. Ceuk Jang Ude ngajak indit da puguh inget kana tugasna lamun peuting harita boga kewajiban ngaronda ngajaga keamanan lembur. Nya geus peuting geuning ieu teh. Hayu atuh urang ngider. Jang Sarip, mang duaan rek ngider heula nya. Wayahna we ujang sorangan di dieu teh aya nu ngabaturan. Tapi lamun geus tunduh mah duge sare. Sumuhun mangga mang, teu sawios abdi mah nyalira oge teu kaabotan. Nya syukur. Hayu atuh nya. Tembal Mang Sapri gap kana bedog terus atuh digantungkeun dina cangkengna. Nya ari maksudna mah keur jaga-jaga. Bisi aya kajadian anu teu dipiharep. Geus kitu jerut Mang Sapri jeung Jang Ude tarurun ti gardu. Kop kana kohkol awi jeung batre satuluina duana ngaleos arindit rek ngider ngurilingan lembur. Sedengkeun Sarip harita cenekul sorangan di jero gardu. Panonna melong kana durukan anu katempo seuneuna mimiti ngaleutikan. Luak leo katebak angin. Nya terus atuh disuluhan deui sangkan teu pareum. Geus kitu gek diuk deui awakna nyarande kana tihang. Karelek heuai sababaraha kali. Panon Sarip karasa cepel. Pitunduheun geus mimiti datang. Teu lila lengut nundutan. Salaunan atuh awakna ngulahek nya terus ngagoler dina palupu. Satuluina reup sare tibra sarta teu inget kana nanaon. Kesugri kaum dangu. Mangsa alam harita geus beuki peuting. Awak karasa nyelecep diis sumeleket kana sumsum balung. Kaayaan di lembur estuning sepi jempling rehe combrek teu kadenge sora jalma anu batuk-batuk acan. Kawasna mah sakabeh pangeusi eta lembur geus sarare. Komo deui kasebutna oge lembur leutik tangtu warga masyarakatna teu pati loba. Sarip harita sare sorangan,
Awakna ngarengkol kawasna mah katirisan, tapi sok sanajan kitu. Sarena tibra teu usik-usik acan, sigana bakat kaliwatan teuing ku capek. Da puguh beurangna geus nyorang lalampahan anu sakitu jauh. Waktu harita teu karasa ngarayapna. Nyaho-nyaho geus nincak kana wanci janari. Mang Sapri jeung Jang Udeh geus baralik deui ka gardu. Ret ka Sarip anu katempo keur sare. Oloh mang tuh. Kang Sarip meuni morongkol sigana tiriseun manehna teh. Ceuk Jang Udeh bari melong ka Sarip anu keur tibra sare. Weuh nya geus pasti we tiriseun mah. Keun urang simputan ku sarung mang. Ngarah teu kabulusan jeung ngarah teu disentetan reungit. Tembal Mang Sapri terus ngalaan sarungna. Rap disimbutkeun kana awak Sarip. Sigana mah manehna teh capek meureunnya Mang. Da geuning sarena meuni tibra. Heueuh mata kitu oge tang tu capeun. Geus bae antep ulah diganggu. Karunya apan cenah manehna teh geus nyorang lalampahan anu kacida jauh. Keun bae urang tungguan, tangke subuh urang udangkeun. Ceuk Mang Sapri terus ngaluarkeun dompet bako tina saku calana. Dekul ngalinting daun kaung gur diseungeut. Pelenyun udud bari nyarande. Samalah diturutan ku Jang Udeh prung bae atuh ngarobrol bari nungguan subuh. Tapi lalaunan da puguh bisi matak ngaganggu ka Sarip anu keur sare tibra. Nya saenggeus aya kana sawatara waktu lilana. Dur kadenge sora bedug ditakol di masjid, nandakeun waktu harita geus nepi ka waktu ngajalankeun salat subuh. Tah geus subuh geuning. Sok kadinya geurah udangkeun Jang Sarip teh. Ceuk Mang Sapri nita ngaudangkeun Sarip anu masih keneh sare tibra. Ah embung, sok we udangkeun ku Mang. Teu wani uing mah bisi diambek. Lantaran katempona mah tibra keneh. Bisi kaganggu. Ya heuh gatukeun ku Mang urang udangkeun. Tembal Mang Sapri bari terus ngadeuketan kana awak Sarip anu keur merongkol. Jang Sarip. Nyaring Jang. Geus subuh. Ceuk Mang Sapri bari ngaguyahkeun awak Sarip lalaunan. Kulisik atuh Sarip teh usik braebeun talalaunan. Ret ka sisi, ret ka gigir. Breh katempo aya Mang Sapri jeung Jang Udeh anu keur dariuk teu jauh jeung manehna. Sajongjongan Sarip ngahuleng, tayohna mah keur ngumpulkeun heula lalembutan. Jang, nyaring geus subuh. Waktuna salat. Oh, teu subuh Mang ieu teh. Nya, geus subuh. Hayu urang ka imah Mang. Urang mandi bebersih, terus urang ngopi-ngopi atuh di ditu mah. Ngarah teu tiris. Mang Sapri ngajak Sarip ka imahna. Ngadenge kitu kuniang Sarip cengkat lalaunan. Mangga mangiringan, mungkin kinten moal ngarepotkeun. Tanya Sarip panonna rutret kanu duaan. Ah moal Jang, jeung di ngarepotkeun naon atuh. Nya anu puguh mamang teh bungah we kasemahan ku Jang teh. Susuganan we atuh urang teh bisa jadi dulur. Da geuning resep ari loba baraya mah. Anu nya hongke kahareupna urang teh bisa silih anjangan. Ceuk Mang Sapri bari nyerengeh seuri. Sumuhun lares Mang. Menawi kitu atuh urang teh kapayuna mah. Walon Sarip bari imut. Hatena kacida ngarasa bunga bisa panggih jeung Mang Sapri katut Jang Udeh. Jadi asa boga dulur lantaran aya anu ngaku ka manehna. Hayu tong ngobrol wae. Urang balik bisa kaberangan salat subuh. Gampang ke ngobrol mah urang tuluykeun di imah. Ceuk Jang Udeh milu nimbrung kana gunem caturna Mang Sapri jeung Sarip. Nya hayu atuh Jang. Tembal Mang Sapri bari terus segap kana lantera anu ngagantung, kepoh ditiup. Pes seuneu pareum.
Sok lantera ditunda deui dina tempatna geus kitu jrut tiluana turun ti garduh teu poho jang udeh mareuban heula seuneu durukan sabab bisi mapai jeung deui kaayaan harita geus isuk-isuk moal lila deui oge pasti caang. Sanggeus kitu kencling tiluana arindit tinggalkeun gaduh ronda. Sarip diajak ka imahna Mang Sapri, sedengkeun jang udeh terus ngingkik balik ka imahna. Kasugri kaum dangu, teu kacatur di jalana, teu sakumaha lila oge geus nepi kanu dituju. Kalacat Mang Sapri unggah ka tepas dituturkeun ku Sarip. Sup ka jero imah kaparengan pamajikan Mang Sapri harita teh geus nyaring. Samalah keur diuk dina jojodog jang hareupan hau bari naeur cai. Ari Sarip terus bae kebat kepancuran dituduhkeun ku Mang Sapri. Langsung gebrus mandi bebersih meni ngoyok terus kokosok. Sok sanajan caina karasa meni nyecep tiis tapi matak seger kana awak. Da puguh ngocorna langsung ti pagunungan. Sarta alamna masih kene bersih tur endah nya teu sakumaha lila. Sarip geus rengse mandi sup ka jero imah terus disalin ku pakean anu bersih. Dibere nginjem ku Mang Sapri da puguh papakeana Sarip mah geus karotor kabeh. Prak ngajalankeun salat subuh ditumbu ku wiridan kalayan husu pisan. Teu lila geus rengse nya terus atuh kaluar ti kamar. Sorog ka tengah imah kasampak Mang Sapri keur ngajemprak sila bari ngalepus udud. Srog Sarip nyampeurkeun gek diuk hareupeun. Sabot keur kitu, torojol bojona Mang Sapri datangna teu lengo, tapi bari nanggeui baki anu dieusi ku cai kopi 2 gelas ngebul keneh. Sok ditunda hareupeun semahna geus kitu leos deui ka dapur rek ngahaneutkeun sangu sakalian popola keur juguhan. Jang Sarip, sok kadinya cai kopina beungpeung hadeut keneh. Omah tulah asa-asa tawa ngarasa era di dieu mah. Anggap we di imah sorangan. Hatur nuhun pisan Mang kana pangangkena. Abdi ngaraos bingah anu taya hinggana. Tapi sakantenan ngaraos isin margi tos ngarepotkeun ka salira. Ulah nyarita kitu Jang. Geus lah teu kudu loba pikiran. Nyarek jeung saha deui atuh urang teh silih tulungan, lamun lain jeung sasama urang. Ceuk Mang Sapri beri nyodorkeun cai kopi. Gap atuh ku Sarip dicokot terus ditiupan. Regot diinum karasa haneut kana beuteung. Prung harita ngarobrol meni uplek. Ari anu dicaritakeunna teu jauh ti pasoalan anu tumiba ka kulawarga Sarip. Sabab Mang Sapri hayang ngadenge caritana anu leuwih jentre. Bareng jeung kitu torojol jang udeh datang bari bawa piring anu dituruban ku daun cau. Sok piring ditunda dina samak. Geus kitu gek diuk ngariung tiluan. Mawa naon Jang? Tanya Mang Sapri bari melong kana piring anu dituruban ku daun. Iya goreng peuyeum Mang. Gerasok meni aramis peuyeum teh. Walon jang udeh bari mukakeun daun anu dipake nuruban. Breh katempo goreng peuyeum di tipungan mitra meni karoneng sarta kaampeum di seungit. Loh ngoyah kieu gorejag sasa goreng peuyeum. Nya bogoh oge menang ngagoreng emah bieu. Kang Sarip sok mangga cobian. Lumayan we atuh tambih gado ngaburayot. Ceuk jang udeh nawarkeun goreng peuyeum ka Sarip. Maksudna mah nyuguhan. Nuhun Jang. Walon Sarip kop nyokot hiji am dihuapkeun. Ningali kitu Mang Sapri nurutan. Prung ngarobrol meni aruplek diselang ku barang dahar. Tiluana ngarasa betah. Ku saliwat mah moal aya anu nyangka. Lamun maranehna anyar panggih. Da puguh katempona siga jeung sobat dalit. Anu geus akrab sapopoe. Kesugri kaum dangu.
Mangsa alam harita geus isuk-isuk. Ayam jagoreang kongkorongo patembalan jeung sora manuk piit anu raricit tina dahan. Angin leutik ngahiliwir ngendag gendang daunan. Cai ibun ngagerendang ragragan kana lemah. Kayaan geus mimiti bray-brayan caang. Sarta tekung sirila barasat Batara Surya medal di belah wetan. Ningali kayaan geus caang. Sarip tatan-tatan rek miang. Sabab hatena geus teu sabar hayang geura indit kalemburan cacang kuang. Hayang geura jonghok jeung saurang jalma anu sok diserbut abah. Mang Sapri nyakit dude jang udeh. Rupina abdi teh ayeuna bade permios. Margi da geuning kayan tos caang. Sajabiti kitu lalampahan abdi teh tebih kene sok bilih kabujeng panas di perjalanan. Ceuk Sarip harita amitan kanuduaan. Rengkewe atuh meniru rusuhan. Dai sukeneh ieu teh jeung deui kudu sasarap heula ngarah teu lapar di jalan. Ke daguan sakedeung tumpina keur popolah di dapur. Moal deui oge rengse. Mang Sapri gancang nyare kasemahna. Sangkan ulah waka buru-buru indit sabab apa lamun ngajugjug ka ditu teh cukup jauh jeung deui eueuh warung. Nya Kang naha meniru rusuhan teuing apa isu keneh atuh ieu teh. Bisi kaburu panas di jalan jang. Sajabiti kitu akang teh hayang buru-buru amprok sareng jalmi anu katelah abah. Nya Mang oge ngarti lamun ujang teh hayang buru-buru amprok. Tapi ge lanana tulah waka indit. Lantaran Mang moal ngidinan lamun seug teu sasarap heula mah. Lantaran bisi lapar di jalan. Tembal Mang Sapri bari rek ngaleos ka tukang. Nya tapi bareng jeung kitu kaburu bojona nu rojol. Ngabejaan lamun sangu jeung deungeuna geus sayagi sarta terus atuh diakutan sok dijagrakeun dina samak. Sangu bodas saboboko ngebul keneh beuleum peda beureum semut tutung ditambah ku pasak jantung. Ditambah ku pasak jantung cau jeung sambal tarasi sacoet samalah aya opak sampe sabaskom. Ningali kitu Sarip paromana melong kana sangu jeung deungeuna. Beuteungna ngadadak jadi murilit menta eusi. Sok Jang Sarip, ayo urang sasarap heula bareng jeung Mang. Mangga hatur nuhun Mang. Walon Sarip gap kana piring terus ngalasangu sagalo. Geus kitu kop kana beuleum peda beureum anu kaambeum meleber seungit nya terus dipotongkeun buntutna. Yang udeh sok bareng hayu ngariung ngaraponyo. Moal uing Mamang can hayang kana sangu pung oge wareg keneh. Apaan bieu kakarabail nginum cikopi jeung goreng peuyeum. Tur rame atuh kitu mah. Sok we Mang jeung Kang Sarip. Wing mamaturan we lah. Tembal jang udeh nya geus kitu mabrak Mang Sapri jeung Jang Sarip dalahar kalayan tenang. Diselang bari ngarobrol. Sarip daharna katampo meniponyo lantaran geus 2 poe teu manggih sangu. Rajeun barang dahar ukur sayana naon bae anu murah da puguh ngirit sieun bekelna kaburu beak. Teu sakumaha lila anu dalahar teh geus rengse. Terus dariukna pindah ka tepas. Pru ngarobrol tapi teu lila. Sarip harita amitan. Mang Sapri kitu deui jang udeh. Rupina ayeuna mah abdi teh tos cekap kanggo neraskeun lalampahan. Tah kumargi kitu ayeuna abdi saja permios. Hatur nuhun kana sagala kasayana. Insya Allah sanaos dugi ka iraha oge abdi moal hilap. Bilih dina hiji waktos memang duaan meryogikeun bantosan. Sumping we ka lembur Cibedug tepangan abdi taroskeun Sarip putrana Bapa Pardi. Rupina masa dayana oge moal aya anu bireuk deui. Ceuk Sarip samemeh indit nganuhunkeun. Sarta janji moal poho kana kahadeana. Sami-sami Jang.
Beralaturek miang mah komang duaan didoakeun. Ya moga-moga cing calamet di perjalanan sarta cing hasil anu jadi tujuan. Nya Kang, cing hati-hati di jalannya. Hampura we teu bisa merengan. Jawab Mang Sapri katut jang udeh bari terus cungcong sasalaman. Nya atuh geus kitu mah Bral Sarip miang ninggalkeun eta tempat rek ngajugjug ka lemburan cacang kuang. Rek nepungan saurang guru ngaji anu geus katelah sok disarabut Abah. Kayaan alam harita geus maju ka beurang. Panon poe geus luhur panasna karasa meni moreret. Ngan untung kahibur ku hiliwirna angin gunung jeung sora manuk anu ricit tina dahan. Jadi teu mata kripu samalah asa kahibur. Ngalengkahna kawas aya anu marengan. Sarip lumampah geus beuki jauh ngaliwatan jalan anu pungkal pengkol melitan pasir. Sakapeung datar, sakapeung nanjak. Samalah sok ngaliwatan jalan anu rada harieum jeung tari iseun. Sarip teu weleh hati-hati dina lumampahna. Da puguh inget kana caritaan Mang Sapri katut jang udeh lamun jalan kalebah dinya sok pareng aya anu dipegat begal. Sanggeus aya kana sawatara waktu, Sarip anjog ka mumunggang pasir, ret kalandeuh breh katempo jalan anu tadi diliwatan urutna arula arile kawas orai meuntas, estuning mata kuaas. Sarip ngarandeg nya terus ngusap kesang anu renung dina tarang. Teu lila Bral deui leumpang neruskeun perjalanan. Kira wanci sabada lohor. Sarip anjog ke pelebah pengkolan. Reg leumpangna eureun lantaran hawar-hawar ngadenge aya sora awewe anu jejeritan menta tulung. Nya atuh kulantaran panasaran, Sarip luak liuk neangan sora anu jejeritan tea. Bet kawas aya sora awewe anu jurat jerit di dieu. Nah aku naon nya manehna teh? Dipegat begal kitu atawa dipegat sato galak? Asara reuwas teuing ngadengena oge mata kariwang. Ceuk Sarip ngomong sorangan bari ngadedengekeun kana eta sora. Sarta mastikeun na hati pelebah mana datangna. Lantaran sorana asa pating saleor teu puguh. Keur kitu sora awewe anu jejeritan kadenge deui. Datangna jelas pisan ti belah tonggo. Aduh aing kudu nulungan heula ieu mah. Mitra cageula ieu carita urang tunda heula. Insyaallah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi paratosana. Wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.